Bismillahirrahmanirrahim Wa rokaata istihorotin Jeng sunat dua rokaat istihoroh Wa ihromin jeng ihrom Salat sunat ihromnya Wa wapin jeng salat sunat tawap Wa jeng salat sunat wudu Sok disebut syukrul wudu Wa tu tak ada dilakonan atau dilaksanakannya naon rokaat tahiyati dua rokaat sholat sunat tahiyat nah, tadi wama jeng sholat Ba'da ha, anu tetap sabada na itu tahiyat birok ini kalawan dua rokaat loba min fardin nyata natina solat pardu au naplin atau solat sunat akhor anu sejena wa ilam yanwi jeng sana dengan niatan itu si hakana itu tahiyat mahu serta na itu solat naplu ayas butuh teges nara grag naon tola buha panyu itu tahiyat bidalika kalawan itu fardu atau naplu akhornya fardu atau naplu akhor dua nana weta husul sawabiha anpun Ari hasil naganjaran nana itu salat sunnah tahiyat palwajua ke ka Ari kawal anurojehh memutkin kawal Ajah eheta tawakuppu nga ada gona itu sewab a niati karena paniatan nanatahiyat salat Sunna tahiyaat dihobarin karena ayah hadis inna mal-amalu biniat inna mal- amalu, amalu pasti na Ari jadinya pirang-pirang amal mah tabi bin niatikalawan niat kamma sepertikan perkara ko anu parantos ngadawuhu karena itu masa jammun olamaoba mutahhiruna anu tip palangker kabeh Wah utamama ada sarang parantos tetegenan huka itu jammun sahaiuna guru urang sedayana Ibnu Hajar. Lakin dhohirukala mil ashabi Ta pinaari dhohirna dauhan pirang-pirang ashab ashab na Imang sap' Husulu sawbiha eta hasil ganjaran naana itu tahiyat wa illamyan wijeng sana janntenga niatan sijallmaha karena itu tahiyatmahhu sarta napar do tawa naplowahwa sarang ari itu zohirukala mil ashab teh. Eam muado kallamil majmu yau dikudu ke kuda wuhan na kitab majmu Waro serrang dibaca nadban kalawan sunatpi ulaata luduidina mi dua rakatud Badal Faihhatidinaabada Faha nawan. Walau annahum ayat walau annahum walau annahum idzalamu ang pusahum ila rohiman nepi kalafad rohima nebi Ah dekat alar ayat nang engke wong tayangannya Wasaniati sarang dinar dinarokaat kedua macakan ayat Wama yak malsan auyad limnaf sahhu kana ayat wama yak mal suan auyad limnaf sahhu la roha nepikalafatd roha Waminhu sarang eta tataptina Salehna salat sunat salatul awa Bi Ari shat sunat awa bin evole Wahia sarang Ari itu salat sunat tawa bin teta Inssurunarokatan 20 Insuna 20 naona narokatan rokaat na Baal magibi ano. Baal maghribwi antara salat maghrib Walai jeng salat Isa waruuyeat yang, Waru yang diliwayatkan itu salat awa bin sitan kalawan gina rokaat warban jengkalawan opat rakaat war kata ini jengngkawan dua rakaat Wahmajang hari itu rokataen eta alaklu anu pangsaetiknak watu taat ada sareng dilaksanakan alias di lakonan itu salat awa, awa bin te bifawata kalawan pirang-pirang anu lepot Wagoeria jengliananti anu lepot Hlapan bariina yulayanaanlisaihina ka guru urangsadayana Ibnu Hajar Wal Aula sarang Ari An lowi utamaetaping luham gawenna itu salat Awa B Badal Firogidinana sababada beremin ad Karil magribbitinana bacaan Wiridan magrib